amprok johok patepung lawung kumpul di tempat anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan perjuangan para panitia dijadikan ladang amal ibadah di payunan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Itu deui adinda tercinta yang melantunkan ayat suci Al-Qur'an, Ustadz Syawani. Luar biasa ieu teh masih kene dulur kula, dulur sanini. Jadi mainna boga ini aing ge boga ini. Urang doakeun setiap huruf nu diaos ku anjeunna sing janten rahmatikeun urang sadayana. Amin. Utamina sim kuring aturkeun rebu nuhun laksa katika bingahan asa berat tanggung berat juhun berat tarima keunana ningali nu hadir sakilobana alhamdulillah. Mudah-mudahan ieu nu halal hadir sing pararanjang umur. Amin. Hoyong panjang umur. Kanggo naon? Kanggo ibadah. Kula pos tetangga kula ka di Bogor, panjang umur dipake lunta tetangga nu hiji sideku bari nyang hunjar ngalaan putu. Disidir ku grup qasidah mimiti ngalaan kutu ngomong ka dieu ka akhirna mah gugurut ngomongkeun nu jadi minantu kaeta aya nu sok ngomongkeun minantu aya kahade ulah sok obah ngomongkeun minantu buat baregang minantu dia mah eta. Masya Allah sajabi tina panjang umur mudah-mudahan urang Cimanuk sing barokah rizkina, sing saroleh solehah turunanana, sing dihasilkeun cita-citana. Ya Allah ya Rabbal. Supados teu yang kolong kana waktos ngaganggu kana waktu urang puput bae kana puhuna urang alak kana muarana urang udag bae pamaksadanana urang taram bae ieu pangaosanana insya nah satacan kula ngadadarkeun tutung kusing atin jadi jejer carita hampura leuwih ti heula jauh di jugjug anggang di teang kula ti Kabupaten Bogor. Dongkapna ka Pandeglang Cimanuk teu aya maksad baris ngajarkeun ngojai kamari ngucurkeun cai kaluhur teu pisan-pisan. Kula apal Banten mah kota santri, Banten mah gudangna kiai, bahkan Banten mah darah turunan para wali. Kula datang saja silaturahmi duri pamrih daya sanes. Barokahna tina silaturahmi urang kabeh sing panjang umur bari gampang milik jeung rezeki. Teu lewat tahap kanan. Lewat jadi tunda henteu ka aing. Masya Allah. Dumasar kana lieu hampura. Bau pilihna dina nggoling cumarios ya kirang tata kirang basa kirang panata dudugak luka tanyap cuman taka kasar basang katur gariha. Pilih ceramah pula orang Bogor di Banten panjangna mantak nyugak pondokna mantak nyogok maur saur bae carek agung cukup luhur anu kasuhun jembar panghampura anu dipentaki palawargi sadayana kumaha bade ngahapunten. Alhamdulillah ngajan dipanggilna kiai dugi kamuring kakbulu disebat kiai mah ece uing teh can payus eta ngaran aya dina awak model kos kieu era simkuring dipanggil kiai kena kene ku kecap kolot baheula kah lain cai lain walungan Bapak RT anu bageur aya Pak RT na eta teh kula keur beuting ceramah di Kadohejo eta disawer ku RT. Di dinya di Kadohejo disawer ku RT teh. Diraku we Cimanuk eueuh RT nu nyewer ka aing gitu maksudna teh. Lahu kerige awasiritan lain kiai lain ajengan santri oge can aya ilmuwan santri ge can aya ilmu gitu bantuan ulah cari cing wae. Luar biasa saya ucapkan juga apresiasi dan terima kasih sebanyak-banyaknya untuk Polos Audio. Sound system bagus salona ieu hampang nya mun aya muludan daerah pake deui bae Polos Audio sababna karasa kumu balik oge geunahna tanpa sound system suara moal kadengi ka tukang bener teu.
tak kiai kos nu edan. Tapi ku tukang salon mah suara laun jadi kenceng. Doakeun tukang salon sing asup surga. Jeung salona gotong ka ditu Gusti. Masya Allah, jamaah nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, memperingati Maulid Nabi, menteladani akhlak Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai bekal membangun pribadi yang unggul. Masya, judul di panitia teladani akhlak Kanjeng Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi Al-Qur'an. Akhlak Nabi adalah Al-Qur'an. Ngan sateucan sim kuring neraskeun, ieu urang kempel di halaman musola Al-Amin teh hanya sebagai syariat saja. Hakikatna urang kabeh keur dikumpulkeun ku Allah di jero surgana. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Naon margi aya ulama nyen fatwa jang urang kanu sok ngayakeun muludan. Kumaha eta ulama caritaanana? Al-Imam Sidki namina. Kumaha cek Imam Sidki? Man qasada maudian yuqra'u fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam faqad qasada raudatan min riyadil jannah. Sing saha jalma nu ngarengkakeun dua dampa sukuna datang kana hiji tempat di mana eta tempat diayakeun muludan, dina eta tempat dibacakeun sholawatan, tempat eta diayakeun acara nu eusina ngagungkeun Kanjeng Nabiuna Muhammad sallallahu faqad qasada raudatan min riyadil jannah. Maka mereka teh euceul akang pamuda-pamudi nu hadir peuti poe ayeuna naon jamaah sadayana sama sedang melangkahkan dua kakinya mendatangi taman-taman surgana Allah Subhanahu. Naon alasanana? Di annahu maqasada dalikal mawadhi ila limahabbati sallallahu alaihi wasallam. Wa pati-pati warga masyarakat Gunung Datar, Kampung Curug Manjangan, dina poe ayeuna nu jararauh daek ngajujuk, nu araranggang daek dararatang, mana nu deukeut isu keneh ngalet. Darai korbankeun harta banda, ngorbankeun tenaga jeung pikiranana. Moal terjadi pengorbanan tersebut kalau tidak dilandasi dengan rasa cinta kepada baginda Nabiuna Muhammad. Cinta henteu ka Kanjeng Nabi, cinta henteu ka Kanjeng Nabi. Maka lamun bener cinta ka Kanjeng Nabi, kata Nabi, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Saha jalma nu cinta ka kami, maka bersamaku di dalam surga. Alhamdulillah. Malah saur hadis Kanjeng Nabi kene, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wa nasi ajmain. Teu sampurna ilman anjeun hiji jalma lamun kaula cek Kanjeng Rasul teh. Lamun kaula eta dipika cinta ku eta jalma masih kene eleh cintana min walidihi kanu jadi kolot-kolotna, wa waladihi jeung kanu jadi anak-anakna, wan nasi ajmain jeung ka jalma-jalma anu saejena. Ngandung harfi ieu hadis marentah urang supaya urang cinta ka Nabi ngelehkeun cinta ka sadaya makhluk selain Kanjeng Nabiuna Muhammad. Benar cinta ka Kanjeng Nabi? Leres henteu? Buktina mana? Poe ayeuna hadir pangaosan Maulid Kanjeng. Buktina mana? Daek korban pikeun ngarayakeun peringatan Maulid. Pan hampura kikieuan teh pan butuh biaya jeung mangdana, betul teu? Aya mangdana? Biaya aya. Bimimin, bititin, biwati, bianti, biodah, biharaya kabeh eta ngaranna. Masya mantap terjadi ia acara kusabab pengorbanan masyarakat Gunung Datar termasuk Kampung Curug Manjangan. Maka ia buktos ciri korbanna urang teh nandakeun cinta ka Kanjeng. Karena orang yang cinta itu mau berkor. Saeutik kadang-kadang para panitia kuriling dina poe naon di dieu mun kuling Minggu atawa Sabtu, bener teu? Eta ngulingan imah masyarakat da teu saeutik lamun ngaku umat Nabi tapi bohong cintana diteangkeun ka imahna, imah ditulakan hordeng ditutupan senda teu diasupkeun pohong betul. Teu corokan ka endin. Assalamualaikum, cari cini dapur nyumpul. Assalamualaikum, jangan anakna. Mama ya tamu mah, cicing lain tamu cicing. Saha mah, eta masih endin muludan ieu urusan cicing. Aja Kang Din teh sendalna aya buak teh di dapur. Jelema nama Allah.
Eta saha nembalan ieu mah jurig. Uyuhan urang manya mereh henteu ngapujur. Aang emang lamun cinta kudu korban. Betul, karena cinta butuh pengorban. Pengorbanan itu bukti daripada cinta kepada baginda Nabi Muhammad. Kuring malain embung korban rumasa hirup rieu ke waragapa yang eta semplek hincak semplak keureut pakeun pusat ban kokoronya sobalang sakrosa hirup di dunia jadi jalma nu sangsara kudu kumaha itu bantuan ditanya ku salaki masih ngaji menang naon kudu kumaha ulah hayang udunan ngan duitna eueuh udunana lain harta baik bisa udunan tanaga bener tante ulah hayang udunan duit eueuh tanaga eueuh udunan lain ku harta jeung tanaga baik bisa udunan ku duit ikut artisipasi partisipasi milu ngariung ke rapatna mere naon masukan berjuang dengan otakna berjuang dengan akal pikiranana. Ulama teu bisa mikir atuh geus hadir weh pas muludahnana ieu ge sarua ngabubungah panitia sok ece diundang ku panitia mushola Al Amin teu dararatangnya teu jeuri kandin tenda disiapkeun mubalik didatangkeun kos nu gelo aing ceramah hareupeun karpet mangkani ieu karpet warna kuning sarua jeung baju aing aing salah make seragam ku ayeuna ieu tenda kuning karpet kuning ieu dianggap sapake jeung tukang tenda teh ieu lain ngawe heula kandi nya kai ulah make baju kuning ieu tenda kuning kitu nya Masya Allah bukti pengorbanan apapun yang bisa membantu mensukseskan acara urang dukung urang bikin lain ngalelewe ka paniti lain ngagogoreng ka paniti depan sok aya nu ngomongkeun panitia aya tante teuing ngomongkeun batur teh sungut capek nanya diajak mahalul kiam ku kiai nu macam-macam nu ngomongkeun batur bae aya maka mun hadir ngaji supaya orang fokus khusyuk mending jeung nu teu wauh jeung besti mah tara euceul batur sholawat ya Nabi salam alaika datang bestina ya Rasul assalamualaikum salam assalamualaikum alaikum waalaikumsalam mani rewas ya Habib di mana sia karep datang weh kieu salam biasa moe pakean heula alaika geus sia sinarieun ngaji sholawat panggeuan ngaji muludan tuh non bedana ngaji jeung mulud alaika nya bedalah mulud mun berkat ngaji matara ya Nabi salam cie bajuna anyar deui alaika mana ngahutangnya ya Rasul paduain hari kalisan dibayar salam geuning cincin sia euy hiji alaika dijual ku salaki aing ya Habib jangan salaki saya ngajual cincin salam biasa moda jang mancing mancing ngajual cincin sholawat mulai ngomongkan batur Allah alaika ya Nabi dulu jelma karak datang salam mana tuh itu alam nempat menyeng sungut alaika mana tuh itu ya Rasul aku sungut teka tempoan salam gitu atunya melotot tadi di mana alaika urang daek ngaji deket manehna ya Habib main nama socokan berkat lu salam kadang-kadang berkat batu dicolong geus kita wakna boketek ngaji saya mah na'udzu awas buktikeun lamun cinta ka Nabi kudu daek korban jeung kanjeng malah lamun mudag hadis nu tadi pangersa eta hadis diriwayatkeun ku Imam Bukhari anu 100% hadis lamun kaluar tina Bukhari Muslim naon cenah sohe pasti benerna yen ta para jamaah sadayana moal waka disebut iman sampurna lamun cinta urang ka Kanjeng Nabi masih keneh eleh ku cinta urang ka salian Kanjeng mantap kacatur kapungkur kacaritakeun baheula
aya manusia nu bener-bener cinta ka Kanjeng Nabiuna Muhammad. Aya seorang ibu nu hirup sangsara tunggara lieu keueur ragap taya eta sampai ngecap semprak gerebakeun busatan kokoronya sobalang sakrosa. Ieu indung teh ngan bogaan hiji hirup harta ngan lain berupa banda, tapi harta yang dia miliki adalah keluarga tercinta. Ya seorang ibu jalmi nu teu gaduh boga anak hiji-hijina kah ngadengi hadis Kanjeng Nabi teu sampurna iman lamun cintana ka Kanjeng Nabi eleh ku cinta kasalian Kanjeng aranan be ieu umi ngaranna Umi Kulsum kah jalma nu sangsara tunggara hirup ngan duaan salaki geus tilar ti alam dunia baraya teuing ka mana duduaan we ye si ibu teh boga anak parawan hiji ngadengi hadis Kanjeng Nabi teu sampurna iman manusia lamun cintana ka Nabi ngelehkeun keneh dan eleh keneh ku cinta ka saliyana Nabi. Ieu si Umi Kulsum gaduh emutan Gusti hampura kaula teh cinta ka salira ku kaula rek dibuktikeun kacintaan kaula pokona kaula rek ngayakeun muludan sorangan pribadi moal minta udunan rek korban pribadi an kaula jalmi nu teu aya Gusti kudu kumaha Ai cek Umi Kulsum teh emut di imah aya anak parawan. Cek Umi Kulsum teh apa kuaing jual kitu ieu budak. Masya jual dirina sanes, jual tanagina, jual tanaga diala gawena. Singkat cerita Umi Kulsum gelis anak king jimat awak king yap ka dieu aya naon mama hampura mama rek nyarita nyarios naon mah ya gelis mama teh hayang muludan mama teh cinta ka Kanjeng Nabi ngan mama hayang ngabuktikeun cinta mama ka Nabi jeung ka anjeun gedean ka mana ai mama gedean ka saha gedean ka Nabi ai kitu buktina naon mah makana wayahna gelis anjeun rek dititipkeun heula ka saudagar kaya mama rek minjem duit ka saudagar kaya arek ngajaminkeun anjeun tanagana satungtung mama can bisa mulangkeun anjeun digawe di jelema eta maneh ridho lamun digitukeun ternyata ieu budak nage budak anu soleh mah ulah waka di ala tanagana dalah nyawa jang mama ngayakeun muludna Kanjeng Nabi dibikeun ku Neng siap Neng mah hayu arek digadekeun heula tanaga Neng mah Gusti balik ti dieu jajal anak euceuk Neng, naon mah tos muludan. Ai kitu ceuk Aang ti Bogor nyebutkeun, cenah cinta ka Nabi mah kudu ngaleuwean cinta ka sagala-galana. Neng, mama kudu ga Neng, mama hayang ngayakeun muludan kos Umi Kulsum. Neng daek dijual, mama dijual ku Neng. Dibalikeun ka eta. Dibalikeun ku anak ayeuna mah bener teu. Singkat cerita ieu Umi Kulsum ngumumkeun di grup warga. Mun aya WA mah di grup warga. Ampura besok malam abi rek ngayakeun muludan di imah pribadi. Wayahna tatangga nu teu aya pada melan hayang dibantos kurat keut bawang cabe bangba bumbuna. Tulungan abdi baturannya. Eta mah ibu dina grup eueuh nu ngabales hiji ge. Kaciri eueuh nu respon hiji ge. Kaciri delikna teh. Tapi sumut hambal 5 meter ngacobot. Dah si Kulsum. Duit di mana? Ngayakeun muludan. Tenyon geus ngagadekeun anak Umi Kulsum. Ah moal di komen wae moal dibalas moal datang tuh bebeja ka Pak RT aya naon Kulsum Pak RT abdi sukan penting rek ngayakeun muludan wayahna Pak RT di grup warga pangundangkeun masyarakat kabeh daratangnya insyaallah abdi geus nyiapkeun segala macam narek nyiapkeun segala macamna cek Pak RT nya tenang Kulsum sarua RT na digebleg bari lempang teh si Kulsum rek nyuguhan make naon cai herang kitu teuing ai mah eta mah jamaah sadayana singkatna carita Umi Kulsum berangkat ka pasar sorangan balanja sorangan geus balanja di pasar balik ka imah Umi Kulsum kurat keureut ge sorang masak nage bari sorang sorangan aya si Umi Kulsum ka mana nya teh Yati aya deui Yati ge aya ngaraya wae samanya mumun eueuh mumun Maimunah eueuh. Aya. Moe maneh sia. Rupanya moe maneh aya. Aya. Ulah keureut sorangan ieu si Umi Kulsum Allahu
Allahumma sholli ala nuril anwar wasiril asror. Gusti ya abdi nembongkeun rasa cinta abdi ka Gusti. Gelis neng nuhun wasilah anjeun daek digadekeun tanagana ku mama bisa ngayakeun muluda. Ngan ka mana ieu teh aya teh baca tadi cemimin seodah. Mane Allah nu bantuan acan ka dieu. Si RT ge goblok. Apura Pak RT lain di ditu Cimanung. Eta kurang geureut sorangan, bungkus masak sorangan. Mau cek lagu mapan masak keseun. makan. Ini kadinya lagu nanya. Iya Umi Kulsum masak nyiapkeun konsumsi nyieun berkat jamaah mulu dan sosoranganan datang ke asar beres kabeh nyieun besek 50 siki. Nungguan jamaah atas maghrib semakin berdebar hati si sapa Umi Kulsum. Gusti sakedap direk ngayakeun mulutna Gusti abdi aya menang syafaat Gusti. Datang ka Isya kedap deui tos Isya pasti jamaah dararata. Nepi ka dihareupeun imah jam 8. Nu lewat ge eueuh. Ngadadak di portal ku RT ka imahna. Eueuh jalan ka Umi Kulsum. Eta jam salapan cek Umi Kulsum aya marengan meureun penting ayeuna mah sugan jam 10. Datang ka jam 10 can aya keneh nu datang hiji-hiji acan. Cek Umi Kulsum teh aya marengan can beres meureun ngirim di grup WA diantos eueuh nu respon hiji ge. Di chat tatanggana checklist hiji mun zaman ayeuna mah. Eta cek Umi Kulsum Gusti mana nu dianti teh geuning eueuh nu dugi anu diantos teh eueuh nu norojol bujang-bujang nu anggang datang nu deukeut ge teu ngaleut ka mana atuh ka kieu geuning jadi jalmi sangsara tunggara kudu kumaha Gusti kaula saukur hayang ngamuludkeun lahirna Gusti hayang nembongkeun rasa cinta ka Gusti tapi kieu geuning jalma nu sangsara mah ngajak oge eueuh nu daek. Bener tante pas di urang mulai nu maot nu balangsak nu hese ngalayat oge dia teh oge Kang itu maot teu da kumaha terus maot mah maot we. Beda jeung nu maotna jelema beung. Cang maot geus diuk di imahna. Kenaon Kak tungguan maot si itu. Masya perih kaula perih tapi teu nanaon Gusti kaula saukur hayang nembongkeun rasa deudeu cinta ka Kanjeng Nabi tapi geuning kieu babales tatangga abdi mani eueuh nu datang hiji-hiji acan sieun teu disuguhan meureun ku kaula sieun teu diberkatan Gusti kunaon atuh kunaon mun teu emut kana qadar tinangtos abdi teh sasar aduh Gusti paparin abdi sobar ngemutkeun nasib jeung qadar jam 11 peuting eueuh nu datang cek si Kulsum teh Gusti mani jahat ya orang gunung datang ni eueuh datang hiji-hiji ya si Umi Kulsum hatena putus asa akhirna ke jam 11 mameureunan moal dararatan ningali besek 50 sikina rumpu kece asup ka jero imah cicing nalawang panto imah diuk we sambil ceurik ngabang ngingik lir ka dia wong cilik saur ieu Umi Kulsum teh Gusti pancena titah kudu cinta ka salira kaula geus ngabuktikeun rasa cinta kaula ka anjeun ngayakeun muludan sorangan kaula nyiapkeun berkat ieu berkat teh modal ngagadekeun anak kaula tapi kieu babales tetangga kaula mani eueuh nu datang hiji-hiji acan Gusti singkat cerita ibu ieu Umi Kulsum keur nangis teh ngarenggut eta anjeunna kasarean barang kasarean anu ngetrok pantong
Assalamualaikum. Koreja teh Umi Kulsum. Waalaikumsalam. Geuning datang oge. Gusti ke jam 12 sekarang datang. Bukakeun lawang pantona cekrek. Kan kitu tuh balangsak bapak tau nake gandeng sih. Beda kan beunghar mah plaktuk goblok. Eta barang Umi Kulsum mukakeun lawang panto di hareupeun imahna aya hiji manusia nu kasep garing geneng koneng dedeug sampai rupa hade mawa jamaah ribuan jamaah satu seragam putih berjubah putih berpeci putih masya ecek Umi Kulsum teh ngagebeg hatena Gusti saha ieu asa teu wau kaula pan nu diundang ku anjeun Kulsum ngundang nagingan 50 orang. Ieu mah datang mawa pasukan loba teuing. Masalahna berekatna ngan 50 Kang. Ari akang rombongan mana ciga banget wamilda. Naon wamilda wajib milu dah. Pek teh punten jamaah sadayana kedap. Nu diundang bakal langkung datang kedap di kaula mah saukur pimpinan pasukan. Masya. Pek teh kaluar tina ribuan jamaah eta ibu nyamperkeun. Wajah indah bercahaya bagaikan rembulan bulan purna. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ieu Umi Kulsum ningali wajah eta lalaki nu kasep bari bercahaya kitu. Ngarasa katarik batin kagendam rasa kapentang pana asmara bingah taya papadan saha anjeun kaula nu dibika cinta ku anjeun saha kaula jalma nu dimuludkeun ku anjeun ieu teh saha kaula Muhammad bin Abdullah Gusti ieu teh Kanjeng Rasul teh ha mohon digabrug Rasul ku Umi Kulsum Gusti tatangga abdi mah teu dararatan ulah ngajak hibah ka aing mah Kulsum sia eta mah ngadu atuh Gusti nuhun ngan mawa pasukan loba teuing berekatna moal mai Kulsum pan lain eta kadaharan aing jeung jamaah aing mah datang ge nganyumponan undangan maneh katarima cinta maneh ku aing Kulsum baheula kolot urang Ibrahim pernah ngorbankeun anakna demi nembongkeun rasa cinta ka Allah ayeuna anjeun ngorbankeun anak anjeun digadekeun dijual demi anjeun ngayakeun maulidna kaula Kulsum nuhun katarima kaula rek pamit ieu aya kenang-kenangan batu leutik jang maneh sugan bisa nebus anak maneh di jelema nu beunghar jual we ieu batu ku anjeun nuhun Gusti mangga Kulsum moal berkat Gusti moal ayeuna tamah nambahan saeutik kang eueun riwayat nama moal berkatnya Masya ieu berkat mubazir Gusti ulah kudu keeng bagikeun ku maneh ka jelema-jelema nu diundang teu datang nuhun atuh Gusti ai kitu mah mangga pamit kaula Kulsum assalamualaikum belepas eta kanya Rasul mangkat ngorejat Umi Kulsum kudang tina sare ternyata ngimpi nama ngimpi para jamaah sadayana ngimpi nama ngimpi tapi kunaon ongkoh ngimpi dina panangan Umi Kulsum aya batuleun dipamere Kanjeng Nabi Muhammad akhirnya singkat cerita cek Umi Kulsum nuhun Gusti rek dibagikeun we berkat teh bagikeun mah berkat teh rek dibagikeun we berkat teh Gusti langsung dianterkeun ka Imah RT Assalamualaikum Waalaikumsalam Pak RT aya naon Kulsum kunaon teu datang nyeri awak nyeri cangkeng ayam diurut ya Pak RT berkatna maneh buka berkat Kulsum aya Pak RT di atuh hampurannya Kulsum teu naon dibeakeun dibagikeun disodakokeun ka singkat cerita ya Umi Kulsum isukna rek nebus anak nah dacek Rasul batu ieu bakal aya hargaan jang nebus anakna singkat cerita ka ya Umi Kulsum datang ka toko emas selamat siang kok haya tong maling siang-siang
Ada penting maling mah tuh. Ada apa? Kalau saya punya batu kecil ini kalau dijual laku nggak kok? Boleh, oe lihat dulu. Oe periksa dulu. Oe periksa dulu sebentar. Silahkan kok diperiksa eta batu, dibikin kaum kusum. Oe imu dapat batu itu dari mana? Iya oe Cina apa bintang? Ibu dapat batu itu dari mana? Ada yang ngasih kok. Maaf ibu, saya nggak bisa beli. Kenapa kok nggak ada harganya? Bukan nggak ada harganya, tapi seandainya ini toko emas saya, emasnya saya jadikan uang untuk membeli batu ibu, saya akan jatuh miskin. Kenapa? Karena tidak cukup uang saya membayar batu ibu yang begitu istimewa. Masya Allah, batu di surga tuh. Masya akhirnya si Umi Kulsum mentoga kaditu datang we ta Umi Kulsum teh kasaha ka jalma nu beunghar anu nyekel anakna rek mikeunkeun batu eta geus tuker jeung ieuna kumaha bahasana. Kulsum juk bawa balik anak anjeun keur penting Rasul geus nebus, Rasul datang na impenan kaula. Bahasana Rasul, hei fulan anterkeun ieu anak si Kulsum lamun bener maneh cinta ka kaula, jadi anak maneh geus tebus ku kanjeng Rasul, juk bawa balik. Masya mantak buktikeun ibu kira-kira na urang cinta ka Nabi siap ngorbankeun anak. Lah ulah ka anak ngajual cincin jang muludan wani henteu. Wani dah henteu. Jamaah nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, maka sakaridi ayeuna urang teladani akhlak Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana akhlak Nabi seueur ibu? Ngan diantawis aya akhlak Nabi dicarioskeun ku jalmi anu paling caket jeung Kanjeng Nabi, paling dipikadeuh ku Kanjeng Nabi. Istri yang setia mendampingi perjuangan Nabi saha? Sayyidatuna Khadijatul Kubra radhiyallahu anha. Siti Khadijah. Ibu Siti Khadijah saha? Saha? Bener orang dia maka menita waduhnya oke cicing wae. Siti Khadijah teh saha? Istrina Kanjeng Nabi. Hampura panitia sesuai instruksi saya dina HP mun keur ceramah ulah sok babagi bereu berarti ditanggeus lawing gitu mah rek lanjut apa geus lawing mah datang geus bener tuh tanggung jawab. Saya mohon maaf Pak Haji lamun manggil wisok ayat kriteria acara ketentuan saat acara. Satu, jangan berikan saya panggung yang terlalu tinggi. Yuk panggung geus istimewa bagus ya panggung genah jang interaksi teh deukeut jeung jamaah. Dua, berikan sound system yang memadai. Sound system lagi geus teu gagal. Cakep jasa ieu mah biang. Masya. Nu katilu aya mun aing keur jelema ulah aya babangi mengek. Nyabab moal ucu banget aing eleh ku bongsang. Sok panitia kande dia arek ngaji diteruskeun apa rek bagi berkat diteruskeun? Terus. Naon ieu teruskeun teh sama duana? Ada pula mah datang geus naik arek kita eunggit kajen nu penting balik tetap menang amal ibadah. Allahu Akbar. Kan ka kieu cenah cek kieu cek panitia teh lamun dibagikeun pas kiai eureun bisingan bubar kiai tenang pula tanggung jawab jamaah siap bubar setelah doa siap. Sebelum tutup doa pula sholawat atau istighfar harap panitia babagi berkat. Setuju? Sabab da moal husu saganteng-ganteng aing aing ge eleh ku berkat. Ai uing si teu sieun mobil aing geus dipinuhan tadi. Masya gitu kah hampura memang iya mah lain kahayang dadakan dina setiap nu manggil ulah sok dikitukeun waya namun geus mulai ceramah ulah sok babagi berkat mun rek bagi berkat memeh ceram atau sebelum sesudah ceram siap diteraskeun ngaosna karena naon ieu karaknya kana intil nyaah udunan aya nu hasil ngojek kieu teh anu hasil ngajual beas anu hasil ngariumbang emok kitu Katirit tiung lagi nu dina Bang Emok mah tiungna nyareng soban. Tuh dilempengkeun batis saya eta tina
hayang-hayang mulut diraku orang elek ku besek bener tanda atur nun kasep bager panitia luar biasa apresiasi semangat panitia bisi besek teu kabagi karena bagerna orang gunung datar malah memberes ngaji teh sok baralik dari besekan oge bener teh Bu benar karena datang tuh bukan karena besek karena cinta kepada Nabi Muhammad ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika man shalla alayya salatan wahidatan kata Nabi sallallahu alaihi wa malaikatuhu isrina marrah wa lam yamut hatta yubashshiru bil jannah sahajal manu maca shalawat ka kaula sabalikan maka Allah jeung malaikat Allah maca shalawat ka anjeunna 20 balik Allah maca shalawat ka urang lirrahmah Allah berikan kasih sayang kepada kita yang baca shalawat malaikat maca shalawat ka urang lil maghfirah malaikat mang mentakeun hampura ka jalma nu daek maca shalawat wa lam yamut hatta yubashshiru bil jannah jeung moal maot nu maca shalawat mah sehingga diperlihatkan surga sebelum wafatna husnul khotimah hayang husnul apa hayang suul kematian itu datang secara tiba-tiba benar teh doakeun urang Banten pasti uning almaqula abah Kiai Jasa Mubarok wi ceramah keur Muharram kamari karaos panyawatna langsung ke rumah sakit 10 menit tilar di alam dunia begitulah usia begitulah ajal saat datang la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqimun moal bisa dipenta mundur moal bisa dipenta maju masya doakeun anjeunna abah jerok sing husnul khotimah amin amin ya Allah ya Rabbal amin udah pasti datang meninjak Haji Roma Irama gaya laguna suatu saat pastikan datang saat-saat paling menakutkan sang malaikat pencabut nyawa kan merenggut ruhmu dari badan Ustaz abdi mah jelema beunghar disogok we lah malaikatna supaya nyabut tu balang sakeula tiada satu pun akan mampu menolongmu dari kematian juga hartamu tak akan mampu mencegahmu dari kematian saminggu aing ngapakeun aku eta ngan naon teh aya dua aya husnul aya kan kitu laguna ge pan bantuan teh nya kieu jawabna preng prong gitu doang nya ada dua cara kematian preng prong gitu tergantung amal dan perbuatan gitu ada yang bagai rambut dicabut dari tepung ini mati bagi yang takwa nu takwa mah kos buuk ditarik tina tarigu resang tante ngagaleser tamuan maka nu takwa mah moal ngarasa nyeri sakaratul maut sabab nikmatna kos buuk dicabut tina tarigu namun bagi orang yang durjana bantuan ya masih ngaji dong gue bantuan ditanya aku sakit masih ngaji mana non treng gitu mati kan merupakan derita gitu. Sakitnya bagai sutra dicabut dari duri ini azab Tuhan yang nyata masya
Tapi orang dia nu rajin maca sholawat moal dibere nyeri sabab sebelum wafat ditinggalikeun surga. Amin ya robbal. Saha Siti Khadijah teh istri Kanjeng acatur kapungkur kacaritakeun baheula singkat saja. Kanjeng Rasul lamun kedir rung kabingung ngambas sagara kasusah hukuncit leuwih kasedih melihat pergaulan, melihat eta kahirupan masyarakat jahiliyah kota Makkahul Mukarramah, eta hampura Rasul tara dijieun status ku Rasul mah diadukeun langsung ka Allah. Kulwah bertahanus berangkat ka Gua Hiro ngadukeun permasalahan ka Gusti orang dia lamun boga masalah ngadu ka Allah apa kana HP ngaparkeun sajadah apa nyen status tuh kitu setan salaki gering dipoto dikirim di grup warga #ambeien nyahoan salakina bawanan nongtot tinggal saya awas aja nya ulah sok nanaon jin setat teknis status manual alus fa'amma binikmati rabbika fahad. Adapun akan nikmat dari Tuhanmu ceritakan mun menang nikmat sok ceritakeun niatan mere sumanget kabar hadir muludan jin status OTW surga panjelema nu datang pangajian teh ngajaran asup surga insya tuh Rasul bertahanus di Gua Hiro bebeja ka Allah. Coba urang ngomong masalah teh idah hasabahu amrun sholat di mana Rasul punya masalah Rasul mah sholat kah sholat naon kang numpan oye ge osok sholat mah nu mana nu 5 waktu eta mah pokokna wajibna zuhur asar maghrib isya jeung subuh teangan mah deungeuna ibu lamun dahar make sangut teu make deungeun ngeunah tamuan hayang nikmat henteu maka tambahan itu ku deungeuna naon deungeuna banyak dengan sholat wajib eta lob lamun hirup sangsara tunggara lobakeun sholat duha sok salakina usaha pamajikan usolli salakina kasawah pamajikan ampar sajadah salakina bekerja istrinya berdoa geura indah rumah tangga kitu. Salaki keur macul pamajikana keur sujud, salaki keur tandur pamajikana keur ruku, beres tandur beres macul capek diuk ngaso pamajikan beres ngangkatkeun 2 panangan di atas sejadah. Allahumma in kana rizki bisama'i fanzirhu. Ya Allah, kalau memang rezekiku di atas langit, turunkan ya Allah. Kalapa ninggang ka salaki. Bukan kalapa ti luhur meureunna. Kudu dog murah. Nuhun Gusti. Dinum caina ku salaki. Ka salakina. Daleuh seupan salaki teh nya tos macul teh cap. Cerita teh nginum salakina ceritana, nginum salakina teh. Ceritana Kak nginum salakina teh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Rakabatara kumaha yai jauh di jugjug anggang di teang ti Bogor teh ngan disuguhan cai herang. Yai biasa minum naon di panggung kopi gudai. Naon yai kopi gudai. Iya. Oh kajiankeun. Panitia. Gudai beureum panitia. Kopi di mana berada di sini sendiri tanpamu oh kopi. Bagaimana aku kan betah ceramah bila di meja ini air putih saja. Jangankan menyambutku dengan kue kesukaanku, secangkir kopi pun tak tersedia. Tapi tingali lagu dari China dari China dari China herang di dari China ti luhur herang di dari China ti handap herang di dari China
Teh aing dianggap lauk beuteur mah. Tenangan Kandi heureuy. Bong Kandi geus nanya itu mah hanya intermezzo. Kandi nanya Kiai disuguhan naon cai herang bae. Sabab cek dokter kategori air murah. Murni murah. Alhamdulillah tos kopi gudai disuguhan tadi ulah ngopi wae bisa lambung naiknya punya. Masya Allah tuh jamaah sadayana sok salakina nginum seger macul deui pamajikan ngadok adeuy wa in kana fil ardi fahrizhu. Kalau memang rezekiku di dalam tanah, keluarkan ya Allah, belut ngarajos. Masya sok geraanan atuh balan rumah tangga teh mun salaki usaha kudu aya nu ngado, mun salakina kerja kudu aya nu berdo, mun salakina keur urang keur di sawah kudu aya nu daek ngampar saja neangan deungeuna atuh ulah wajibna hungkul. Cenah Kang abdi mah alhamdulillah harta manajan teu loba ge waluya waktuna perlu aya ngan kunaon hirup teh asa dihina wae ku tatangga kudu kumaha akang lobakeun salat tahajud salat nu mantap manusa dimuliakeun ku Gusti abdi mah alhamdulillah ku tatangga ge dihargaan ngan kunaon aya kahayang teh daekeun laksana ngajual taneuh teu laku-laku atuh kudu kumaha lobakeun salat hajat. Ieu teh loba bencana melanda negara, komo ayeuna kekeringan geus melanda Pandeglang, kudu kumaha? Sok diajar lamun bisa kira-kira kieu ngajakan salat naon? Salat supaya turun hujan teh. Istisqa. Lain cenah aya hujan sok datang banjir kudu kumaha? Salat hajat tolak naon nu eueuh. Abdi mah boga anak parawan hiji-hijina dipegarasa kudu lalaki nu mana nu cocok jeung anak abdi? Istihoroh. Abdi mah rumah saya hirup teh loba dosa, salat taubat. Abdi mah hayang ka neraka, tong salat. Kumaha we ngomong. Lain pula mah hayang salat teh menang duit harita keneh, salat jenazah. Naon nu eueuh cek aing oge aya. Masa kan sing bener ngadoa. Daek ngadoa sia teh mah ku arah hirup balangsak. Tengah penting salaki diudangkeun, akang aya naon geulis udah ngelasa kedeung Kang kunaon baturan salat tahajud biasana ge sorangan sieun anu maot keur beurang nu maot disieun kudu teu urusan riweuh kolot-kolot baturan tahajud beleguk kunaon geus capek hirup tiba heula kieu wae geus balangsak tiba heula mani eueuh perubahan ai kitu sia hayang berubah hayang jadi naon Pokemon cing bener atuh hayang hirup pos patut nengeka kuncir leuy pabaduit tuhur kota gede dunya bro dipantong bro di jerung ngalih jadi tanging mah gedong sigrong hadinang meresep emong digigir galaksi Messi tukang kolam renang hayang bener neng oge era jadi jelema balangsa koe teh kamari ge hadir pengajian teu pede beleguk teu pede kunaon batur mah geus garablek seragam sekolah pengajian beleguk maya seragam na pengajian cek aing ge sia mah teu gaul beleguk ayeuna mah seragam majlis ge pan rupa-rupa salakina paru-paru bener pancek aing oge datang kopi beleguk apa batara kumaha yai kopina dianterkeun Masya Allah geus capek belegu girup kieu wae kamari hadir pangaosan di Musola Al Amin Cimanuk Pandeglang ai kitu kumaha eta manggil penceramah di Bogor terus di samping ngaji di Selangku Humor ai kitu kumaha nu gablek duit mah katingali seurina ge lepas animasi ya eta sini apa bengek beleguk beres sholat ngomong wae sholat tahajud duaan kah beres sholat salakina ngadoa ya arhamar rahimin arhamna ya arhamar rahimin arhamna ditepak ku pamajikan akang aya naon geulis izinkan malam ini aku yang berdoa kunaon sia mah ngadoa tara dijabah
Aneh gitu. Buktina barang sakwai. Akan mundur. Kumaha. Pergantian pemain. Neng nu ngadoa akan nu amin. Saya bisa ngadoa. Kiki gesok ngaji. Kumaha cara ngadoa supaya diijabah. Kudu sungguh-sungguh dina mentana. Bukti kesungguhanana. Teteskan air mata. Maksudna cerika. Kunan kudu cerik. Budak kemen tadi bari cerik dibere kurang. Tapi bener. Kumaha sangkan bisa cerik. Kudu ngerti kana doa anu dibaca. Maksudna Robbana hakosanon atin hakosanon pidunya hakosanaon. Pada kang menjelma bodoh teu bisa bahasa Arab. Ku Sunda we kang ngadoana. Emang menang ngadoa ku Sunda. Menang doa merek bahasa naon ge asal ngarti we. Daripada mana Robbana teu ka hati ku sorangan. Ajaran orang ngomong wae. Sia ge ngajak ngobrol wae belegu. Akang amin siap. Mari cerik kumangke aing cerik nama. Pamajikanana mewek sorangan. Ya Allah. Ya Rabbana. Salah kena ngintip wah bener mewek. Sama goda wae belegu. Ulangi deui Gusti. Tadi mani goda ngelo. Nya doa ulangi deui. Ya Allah ya Rabb. Dipikir dibulak-balik. Kesalakin aing kakarak ngadenge doa kieu. Dipapai dirasa-rasa. Bener Gusti abdi mah teu bohong. Rumah tangga Gusti tibaheula. Jeung manehna teh jelema daya ya. Kesalakin aing dibabawa sih. Dimimiti babawahan teh kaloba anak Gusti. Bangsa. Kesalakin najis aing ngamina oge. Ngadoa sama nyinggung salaki belegu. Kanjeng Rasul bertahanus di Gua Hir mendapatkan wahyu yang pertama surah Al-Alaq ayat 1 sampai Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana Iqra wa alladzi 'allamal insana. Awal mula kanjeng nabi wahyu ti Gusti Allah ngagirir salirana basa baju ku kesangna turun ti Gua Hira bari tergesa-gesa ngatrokan panto imahna. Assalamualaikum ya Habibi ya Rafiq ya Babar Rahmah Uhruj. Assalamualaikum. Itulah kata-kata Nabi. Ya Habibi ya Rafiq ya Babar Rahmah. Manggil siapa itu? Siti Hodi. Uhruj keluar gelis keluar. Permata hati, ibu osok disebut permata kusalaki. Tilo. Jajal kak sakali masa poe. Sini permata gitu. Paling melotot naon? Permata. Oh, peda aing hidungnya. Rasul itu Kang manggil istri tara nami. Tara, akan ulah hese-hese teuing nuturkeun teladan Nabi mah dina rumah tangga sapopoe we Kang. Panggil istri dengan panggilan yang membuat dia bahagia. Ieu mah ngaran Siti Khadijah, Jahil. Boga anak tilu Jahil. Gitu aya. Ngaran Isa jadi Icot mani. Rasul mah manggilna teh lain ku ngaran tapi ku panggilan tersay. Kiai bisa kitu ke wallahi tah demi Allah. Deket deket akan tuh pamajikan di bawah. Saya sama sih enggak pernah manggil nama. Tara manggil nama ngaranna Neng Fatmawati tara dipanggil Neng. Tara sebut Fatma Komosiwati. Tanya ke jalan mana? Saya selalu manggil Mbeb. Mbeb nih. Mbeb tingkat. Gitu Mbeb aing memanggil lagi. Rasul maka Siti Khadijah Habibi Rafiqiyah Babar Rahmah Uhruj gelis keluar anjeun gelis. Datang Siti Khadijah cium tangan. Alaikasalam ya Rasulullah. Ibu osok salaki balik ti kebon dicium. Ang kitu setan mah. Salaki balik geus didengen-dengen acan kan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Akan balik neng geus nyaho. Nyaho di mana? Bauna ka ambeu. Bau naon? Bau kungkang. Lain gitu dong. Mun salaki ibu datang papa gendugi kalau jemput ku hate nusen bari tanya naha akang damang osok petara sabodo teuing aya bari assalamualaikum waalaikumsalam sugan deh saha goblok sugan tukang paket
tuluy bukaan baju dinesna kipasan atuh awakna lapan eta kesana bari tanya naon kahayangna ocok tara cabodo terus 2-0 nanya naon si Kiai Dewa Ahmad lain riweuh bentuk penghargaan istri terhadap suami naha akang arek mandi heula naha akang arek dahar heula naha akang arek sare heula neng mah slalu sadia ocok tara gelok jangan osok aja di pamajikan bilang bara bungakeun salaki keur capek gawe teh ku lagu India salaki bae teh assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh tarik bajina ha ngabuang da sakit हमको हमी से चुरा लो दिल में कहीं तुम छुपा लो हम अकेले हो न जाए दूर तुमसे हो न जाए पास आओ गले से लगा लो na tanya ku teh Kak balik capek gawe rek mandi heula rek dahar heula apa rek geus heula mun rek mandi ku kami disiapkeun caina rek nu tiis rek nu haneut apa ngagolak sakalian gua leog wae jeung kuana Kakak ka sawah moal ka sawah rek naon Kak rek macul dahar di imah apa di sawah we daharna jeung naon lagu India dituliskan oleh suami tempe digoreng tahu dioseng lalabna bonteng asina geheng asina tutung beunanya Masya Siti Khadijah mah Rasul datang di sakali pamajikan nyium leungeun salaki bentuk penghormatan terhadap suami gugur 7.000 dosa nu leutik teu dihajar Masya tambahan cium tarang salaki sarua jeung nyium hajar aswad komo mun salaki dia hidup anggap buka Ka'bah di imah oh sebut teh kacrok bari tawaf labbaik Allahumma labbaik salakina keur molor labbaik la syarika lak labbaik inter tarangna innal hamda wa ni'mata lak wal mulk la syarika lak bismillah ya Allahu akbar salakina huai wah pamajikan awu taheu jangan asal kamu putih berenang Masya cium lengan di mana ya Rasulullah cilaka gelis kunaon terus panggil jeung Jibril pan biasa panggil jeung Jibril tadi mah Jibril maparin wahyu ti Gusti Allah nah apa yang membuat kau khawatir perjuanganku akan berat cilaka gelis cilaka apa kata Khadijah kala wallahi ma yuzikallahu abada sekali-kali tidak demi Allah tenang we beb muah cilaka tenang itulah isi soleh fa innaka latasilu rahima sesungguhnya engkau mau bersilaturahmi ibu lamun rek nuturkeun teladan Nabi supaya selamat dunia akhirat hiji pererat tali silaturahmi naon silaturahmi teh Kang ngeundeun ka dedeh nunda kanya nyambungkeun rasa kanya kumaha cara nyambungkeunana teudeun ka dedeh dina mana urang silaturahmi mah lain saukur amprok jisimna tapi amprokkeun hatena desa ukur amprok jisim kim ada biasa ngariung biasa tapi kadang-kadang pan hatena nu munak mah batur ngolong meuli motor gering setan tah anjing nyaho motor mana ngahutang ada ini suara motornya gerung digas lagi angsuran malasona lagi kiri di batur meuli kulkas main anu katirisan batur meuli termos ngagolak sirah batur meuli TV dirawat di rumah sakit Rangkas barang di rongsen teh hiji gambar politron ih ngaji saya gitu Masya pererat silaturahmi
seueur bahasan tentang silaturahmi ngan moal kabujang siang manten aing ngaji isuk mah. Nu kadua wa tahmilu kalla hirup baginda Rasulullah prihatin. Namun ibu hayang salamet dunia akhirat hirupna ulah loba ngalaga lobakeun prihat qanaah cukup kuno aya bukan berarti nu aya eta ulah teu ulah boga ngan ulah maksakeun kana perkara memang urang tidak sanggup menggapaina itu ngaranna qanaah ye prihatin insya wa taksibul makduma Rasul mah daek nulung nu butuh narang nu susah yuk hirup sosial apalagi besok urang datang karena 17 Agustus ieu merdeka teh buktikeun geus mamur ieu Indonesia mah ngeuretan bawang ge 700.000 sakilo keren aing mending jadi tukang bawang daripada jadi penceramah. Oh, masya. Salah ngomong teh kumaha tadi. Tuh jamaah sadaya, nu kaopat wa taqriru dhaifa. Banyakin kalau ada tamu ke rumah kita merasa bahagia. Sing resep lamun kana tangan tamu teh. Dahar barang jeung tamu sing bungah eta teh berkah. Tamu datang mawa rahmat balikna mawa magfir. Nu kalima wa ta'inu fi nawaibil haq. Akhlak Rasul kata Bunda Khadijah selalu istiqomah dan berani dalam menegakkan kebenaran. Rasul matara unggul kalinduan tara kedag kanginan hirupna wani tara mepes meer dina berjuang nyiarkeun agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Lima akhlak Nabi eta hiji lobakeun silaturahmi, nu kadua hirup loba prihat, nu katilu sing daek saling tulung menul, nu kaopat mun aya tamu datang ka imah sing bunga nu kalima dina berjuang sing istiqomah. Mudah-mudahan